Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Faslun ariyat fasal fi ikhtiyari ilmi, tetap dina martelakeun milih-milihna ilmu wal ustadi sareng milih-milih ustad wa syariki sareng milih-milih babaturan wa sabati sareng tetap alaihi tina eta ilmu. Yan bagi peryogi li talibil ilmi pikeun jalma anu nyuprih ilmu naon ayah taro kedah milih ieu si tarib min kulli ilmin tina saban-saban ilmu ahsanahu kana anu pangsae-saena ieu ilmu wa ma jeung kana ilmu yahtaju anu mikabutuh ieu si talib ilahi kana eta ma fi amri dinihi dina urusan agamana si talib fil hali dina pada harita. Summa teras ayeuna kana ilmu yahtaju anu mikabutuh ieu talib ilahi kana eta ma fil ma'ali dina zaman anu bakal datang atawa dina zaman ayeuna pihareupeun pikahareupeun wa yuqaddimu jeung ayeuna kitu kudu ngaheulakeun ieu talib ilmu tauhid kana ilmu tauhid wa ya'rifa jeung kudu nganyahokeun ieu talib Allah taala ka Allah taala bidalili kalawan dalil. Inna imanal muqallidi karena sanyana iman jalma anu taklid wain kana jeung sanajan bukti eta iman eta sahihan anu sah indana mungguh urang sadayana tegasna ahli sunnah wal jamaah lakin yakunu tetapina aya eta si muqallid eta si anu doraka bitarkil istidlal ku sabab tinggal ayeuna make dalil. Wayah taro jeung ayeuna milih eta talib al atiko kana ilmu anu heubeul dunal muhdasati sanes kana pirang-pirang ilmu nu anyar. Qalu ngadawuh ieu para ulama. Qalu ayeuna ngadawuh ieu ulama alaikum kudu ayeuna tepan areng kabeh bil atiki kana ilmu nu heubeul wa iyakum jeung kudu sieun aranjeun kabeh wal muhdasati kana pirang-pirang ilmu nu alanyar. Wa yaka jeung kudu sieun anjeun antas tagila kana ayeuna katungkul anjeun bihadal jadaliku ieu ilmu ayeuna kitu papaseaan alladzi dhuharu anu geus dhahir iladi badan kirodil akabiri saatasna seepna pirang-pirang gegeden minal ulama ti para ulama innahuma kasayna ilmu jidal eta yubinu bakal nebihkeun ngajauhkeun ilmu al-taliba kajalman nyuprih ilmu anil fikih tina ilmu fikih wa yudi ujung bakal nyia-nyiakeun eta ayeuna jidal al-umra kana umur wa yurisu jeung ngawaris ieu jidal atawa jadal ilmu jadal al-wasata kana ayeuna gelisah wal andawata jeung kana permusuhan wa huwa ilmu jadal eka tamin asrati saati tina satpalihna pirang-pirang tanda-tandana kiamah artifail ilmi jeung ayeuna leungitna tanda leungitna ilmu wal fikih jeung tanda ayeuna leungitna ilmu fikih kada ayeuna tah eta keterangan teh kada seperti kitu ayeuna waroda misalnya datang eta ayeuna kada fil hadisi dina hadis wa mahtiaru ustadi jeung anapun ari ayeuna kitu milih-milihna guru eta payan bagi mangka peryogi non ayah taro kedah milih ieu si talib al-a'lama ka ayeuna guru anu ayeuna leuwih ngarti wal ara jeung guru anu leuwih apik wal asana jeung guru anu leuwih kolot umurna kamah taro kamasakuma ayeuna perkara ihtaro nutos milih sa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah hina idin dina nalikana talabul ilmi Hamad bin Abi Sulaiman ka Syekh Hamad bin Abi Sulaiman badata muli sabadang imut-imut wa tafakuri sareng ayeuna tafakur. Faqala sareng ayeuna ngadawuh sa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah rahimahullah muga-muga mikasih ka Abu Hanifah sallallahu ta'ala wajatuhu mendakan kaula ka eta Syekh Ahmad Syekhon kana kahiji ayeuna Syekh wa Quran anu ayeuna kitu wa Quran anu tenang wa Quran ayeuna anu tenang
haliman tur anu ayeuna kitu lair aisan haliman anu hilim atau napinu lair aisan anu santun saburon anu ayeuna kitu kacida sabarna Qala sareng ayeuna ngadawa ya bahani pas sabatu tetap kaula Indah Ahmad ibni Abi Sulaiman di Syekh Ahmad bin Abi Sulaiman panabatu mangka jadi tambah-tambah ilmu kaula atanapi panabatu mangka jadi ulama kaula Qala sareng ayeuna ngadawa ya ayeuna Abu Hanifah sami tu tos nguping kaula hakiman kahiji kayeuna kitu hakiman ka jalma ahli hikmah min hukamai ti pirang-pirang ayeuna kitu pirang-pirang ahli hikmah min hukamai Samarqand ti pirang-pirang ahli hikmah na tanah Samarqand Wala ngadawa iya hakim inna wahidan sanyana hiji jalma min talabatil ilmi ti sapirang-pirang min talabatil ilmi ti sapirang-pirang jalma nyupri ilmu eta syawarun tos musyawarah iya wahid ayana kitu kakaula fi talabil ilmi dina ayana kitu nyupri ilmu wa hakada jeung kitu deui wakana jeung aya eta wahid eta zaman jaya wahid ala anna dhihaba kana ayeuna kitu berangkat ila Bukhara ka tanah Bukhara litolabil ilmi bikin nyupri ilmu wa hakada jeung kitu deui dan bagi ayeuna kitu payogi naon ayu syawiro kadah musyawarah ya talibi kuli amrin setiap perkara fa inna Allah ta'ala maka sanyana Allah ta'ala eta amaratus merintahi Allah Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi ka Rasulullah ya Allah sallallahu alaihi wasallam bil musyawarati kana musyawarah fil umri dina pirang-pirang perkara walam yakun ayeuna kitu bari henteu aya saahadun hiji jalma eta abtonu anu leuwih pinter minhu tinimbang Kangjeng Nabi wa madalika jeung sartana eta abtonu minhu umira diperintah Kangjeng Nabi bil musyawarati kalawan musyawarah pakana jeung aya kabuktian Kangjeng Nabi eta yusyawiru musyawarah Kangjeng Nabi ashabahu sareng para sahabatna Kangjeng Nabi fi jami'ud dumuri dina sakabehna pirang-pirang perkara hatta hawa ijal baiti sehingga ayeuna kitu pirang-pirang pangabutuh imah pirang-pirang kabutuhna ayeuna kitu imah wa qala ngadauh sa'aliyun ayeuna kitu Sayyidina Ali mahalakan ru'un min masyuratin mahalaka muaruksak saimrun hiji jalmaan musman ayana kitu musyawaratin tina ayana sabada musyawarah an musyawaratin ayana kitu tina sabada musyawarah kila ayana dicaraskeun sarajulun hiji lalaki wanisbu rajulin jin setengah lalaki wala syai'ajeng ayeuna kitu teu aya jenisna ayeuna lalaki arrajulu mangka ari lalaki mah eta manjama lahu anu eta tetep eta man ra'yun ari pemikiran soibun anu bener wa yusyawiru jeung sok musyawarah ya rajul wa nisfu rajulin jeung ari ayeuna kitu anu disebut setengah lalaki mah eta manjalma lahu eta tetep eta man ra'yun soibun ari pemikiran anu bener walakin la yusyawiru tetapi natara musyawarah iman aw yusyawiru atau musyawarah iman walakin la ya tetapi nata ya pemikiran eta wujud lahu ketaman wala syai'un jeung ari anu disebut ayeuna la syai'un mah
Rajul setea eta manjamala roya anu taya ayeuna kitu pemikiran atanapi pendapat eta mawjud lahu ka eta man wala yusawru jeung tar musyawarah eta man. Waqala sareng tos ngadawu sapa Ja'far Shadiq sahaja paru Shadiq ayeuna saja Ja'far Shadiq bi Sufyan Tsauri ka Sufyan Asy-Tsauri fa mau muga-muga ayeuna asi eta ayeuna kitu Ja'far Shadiq sallallahu taala sabir kedah musyawarah anjeun di Amerika tina ayeuna urusan anjeun ma'aladina sarta ayeuna jalma-jalma yahsyauna nusyun eta ladina Allah taala kalah taala fatolabul ilmi sareng ari nyupuhi ilmu eta min alal umuri ti sapalina pirang-pirang anu pangluhur-luhurna pirang-pirang perkara wa ashabiha jeung leuwih hese-hesena eta umur pakana mangka aya naon al musyawaratu musyawarah fi dina tolabul ilmi eta ahamma anu leuwih penting wa ujaba jeung leuwih wajib wala ngadawu salah hakim wa ayeuna hakim Samarqandi teh ida dahabta di mana-mana indit anjeun ila Bukhara ka tanah Bukhara la tajal mangka ulah ayeuna kitu buru-buru anjeun pil ihtilafi tina nyulayani ilal aimati ka pirang-pirang imam pangkus jeung cicing anjeun syahra ini dina ayeuna zaman 2 bulan hatta tata'ammula hatta ayeuna kitu tata'ammala sehingga mikir-mikir atau angan-angan anjeun wa tahtaro jeung milih anjeun ustadan ka hiji guru painaka maka sanyeuna anjeun eta indah lamun ayeuna indit anjeun ila alimin ayeuna kitu ila alimin ayeuna ka alim ka hiji alim badata jeung ayeuna ngawitan anjeun bisabki kana ayeuna kitu ngaji bisabki ayeuna kitu kana pelajaran teh kana ngaji teh indahu ayeuna di eta alim indahu di eta alim rubbama la yujibuka maka terkadang henteu ayeuna kitu ayeuna kitu nyugemakeun atanapi ngagetkeun teunana teu ayeuna ngagetkeun ka anjeun non dari siyatuhu ilmuna eta alim pelajaranna mangga pelajaran eta alim atau ilmuna atau kautamaan eta alim mangga patatrukuhu mangka terus ninggalkeun anjeun ka eta alim wa tadhabu jeung indit anjeun ila ahara ka alim nuliana falayu baraku mangka moal diberkahan sahalaka ayeuna pikeun anjeun pit ta'alumi dina ayeuna belajar ilmu fatamal maka angan-angan anjeun pisyahrini dina ayeuna jero pisyahrini dina ayeuna jero 2 bulan ikhtiaril ustadi ina milih-milih guru wasawi jeung kudu musyawarah anjeun hatta latah taja sehingga teu butuh anjeun ila tarki kana ninggalkeunna eta alim paling rodi jeung ayeuna kitu kana ngabalieur anu teh eta alim patas butuh mangka ayeuna tetep anjeun indah teh eta alim hatta ayeuna yakuna sehingga ayeuna aya naon ta'allumuka belajarna anjeun eta mubarakan anu diberkahan wa tantafi'a jeung ayeuna ngalapan manfaat anjeun bihilmika kana ilmu anjeun kasiran ayeuna kitu tiba kalawan seueur kasiran ayeuna kalawan seueur